dangu wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana mangjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng karangan Watatang Ayeuna Nincak bagian ka 13. Para mitra sadaya, jep sora jin balaka cabak jempeng. Kasambungku sora sasatoa nu aya di eta leuweung geledegan. Kuniang Nyi Rukmini meh bareng narangtung jeung si Sebul, harita monyet jeung lutung nu aya dina dahan kiara jeung tangka caringin, ngadon jujuralitan dina dahan malah aya lutung anu keprok sagala, bari ting cerewet siga nu ngeprokan ka Nyi Rukmini jeung ka si Sebul. Geus kitu mah leos arinit ningalkeun eta patempatan, tapi saurang oge eueuh nu ngaromong duka dumeh deukeut keneh ka urut pangajarahan, duka hoream ngomong, "Na atuh geus aya sababaraha meterna ti eta tempat ujug-ujug celeng aya lutung luncat tina dahan kiara, kana tak-tak si Sebul, puguh we sasat Nyi Rukmini leumpang nangarandeg. Harita teh ngarandeg meh ampir-ampiran rek ngajerit, reuwas kunu luncat kana tak-tak si Sebul. Disangka mah macan tutul atawa disebut meong congkok si horeng lutung." "Astagfirullahalazim, Sebul, eta lutung tina tak-tak, kada bisi nyakar." Nyi Rukmini mang hariwangkeun inggis lutung nyakar kana beungeut si Sebul. "Ya ilah. Nya tu lutung jeung ada luncat kana tak-tak cenah. Dul eta ceuk, luh. Kalah nangkep kana punuk. Rek milu maneh teh lutung." Si Sebul nanya kawas ka jelema lutung bisa da ak-ak nguk-nguk. Bari huluna unggut-unggutan taksiran lamun di manusia mah nyebutkeun nya rek milu. "Milih ceuk kuning mah meunang lutung." "Karena ditewak di naon, ima mengkening, kuring mah resep kena lutung deh. Tu tiga kali buntut namun dilempai kia." "Aduh, nasib ya untung ya. Milik gede." Cek siba Sebul harita para mitra mani ato. "Si Sebul mah sok resep dari cema tiang siun. Sokannya acakan deh, sina ini kajeng baturna." Nyi Rukmini nitah ngelepaskan lutung. Cag lutung diecagkeun ku si Sebul nu maksudna sina leupas. Nyampeurkeun baturna tapi lutung anggur luncat kana tak-tak bari disada ukukan. "Tuh ceuk, da kumaha tuh? Diecagkeun ge kalah luncat ti kada tak-tak. Keun we lah urang bawa ka pikeur pi batureun. Sugan bisa ngabantu-bantu ka urang, okoh sato ge sarua we makhluk Allah keneh pan." Tema si Sebul tuluy arinit teuy. Sajajalan lutung nuker anyet cele dina tak-tak si Sebul teh siga nu noelan kada tak-tak Nyi Rukmini. Atuh puguh Nyi Rukmini pupurungkutan sieuneun. "Sebul moal nyakar ka euceuk. Eta gering noelan wae kana tak-tak euceuk. Sok sieun ngarangsang ka euceuk." "Moal cicih lah kulah diheureuyan we. Gering teu naon ka kuring we teh. Ieu komo lamun dibere hakaneun moal teu terus nurut we ceuk. Nyang kedi ditu dilebak urang nyimpang heula ka warung. Nya, urang ngopi heula bari sugan aya cau keur si Utun." Tema Nyi Rukmini terus kebat lalempang sanggeus peak nyorang pudunan. Anyog ka jalan ronaan didinya aya warung renengang, samalah katingalina aya sababaraha urang lalaki nu keur ngadon ngopi bari ngawarangkong. Gek Nyi Rukmini jeung si Sebul dariuk luareun warung dina bangku awi, sedeng nu sejena mah diuk marisah dina bangku nu hiji deui. Ari nu boga warungna saurang awewe tengah tuwuh, pok nanya ka Nyi Rukmini bari rada suraseuri amis budi. "Bade ngaleut naon ucu nu geulis?" "Pokna, nyuhunkeun kopi we 2 gelas, Ibu." Tema Nyi Rukmini bari ngarongkong cau dina gantungan sarta nyokot hiji. Celeng lutung luncat kana lahunan puguh Nyi Rukmini ngarenyag. "Ucu mun aya kurangan akere tah, ku lutung-lutung we sieun. Hegbikeun ceu cauna." "Moal teu nurut gerakan ceu mah." Cek si Sebul nyeung seurikeun atuh song Nyi Rukmini ngasongkeun cau ka lutung kawas kumanehna. Kalawan kumanehna dipesek terus dihakan, bari matana ngareretan kana beungeut Nyi Rukmini. Samalah ayeuna mah ku Nyi Rukmini make diusapan sagala, sedang batur nukeur ngaropi ting palencerong ka Nyi Rukmini nukeur ngusapan lutung. Sabagian anu ting kecewis duka ngomong naon sabab teu kadenge ku Nyi Rukmini jeung ku si Sebul. Harita si Sebul jeung Nyi Rukmini ngaropi goreng ulen,
suruput si Sebul nguyup cai kopi menyuruput. Udung hayang nginum maneh, cek si Sebul nawaran nginum kalutung. Utung ak-ak uk-uk lutung denemalan disada. Atu nu boga warung nyerengeh seuri taksiran ngarasa lucu ku lutung siga nu ngarti kana omongan jelema. Ih hayang cai naon mah hayang kopi? Lutung nemalan malah make jeung keprok sagala. Ih hayang ku lucu lutung. Hebat ieu mah. Duh, sumuh nyai eta lutung saperos anu ngartos bae. Tuh sareng keprok deui. Si ibu nu boga warung ngaheuheuy. Lutung ti mana ucu? Pokna deui. Ti dituti pasir, Bu. Tema Nyi Rukmini bari ngucurkeun cai kopi kana pisin keur lutung. Kenging newak ucu. Sanes kenging newak ibu kawitna mah luncat kana tak-tak ieu pun dulur. Diecakeun ge ti dituluncat luncat deui kana tak-tak nya teras we dibantun. Tema Nyi Rukmini tuluy nginum. Minuman lutung menikah denge lutung cuplak ceplak. Yuh, olo-olo siya maki-maki yang cikopi segala siya utung. Aing maya yewe lutung yang cikopi. Cek si Sebul. Ngusapan hulu lutung nuker ngahenen dinalahuna Nyi Rukmini. Diical kadaya gemoa tepajeng nyai. Komo diical kadirek direnten ma. Mun kadirenten tangtos digale. Cek si ibu. Nuboga warung nga atu aritas nyerita kitu ai celeng lutung luncat. Bari disada ngacerewet luncatna kana dadasar pugu si ibu nuboga warung ngacerit reuasieun direweng ngan gancang ku Nyi Rukmini dicokot kalawan diusapan tuluy lutung ngahenen deui dina lahunan harita si ibu nuboga warung ngaleleper reuas bari nyabakan dada sorangan. Punten we ibu ngareuaskeun ka ibu pami dijalmi mah rupina amek wirehe saur ibu biwarang diical. Neng Wios da moal naon-naon etama mungging sinan panginten. Nyi Rukmini ngagelenyu imut. Bila sok jajar galak si ari hayang milu ka urang si utung. Kita moal diberi hakanin si ku urang. Tong galak ari kanyu utara ngaganggu kamaneh mah itu. Kajabah kanu jarahat pek rawe gusia. Si Sebul ngomongan kalutung bari ngasongan goreng ulen sapotong. Lutung nemalan bari nampanan goreng ulen tului dihakan. Keleut setengah jam tisa badan Nyi Rukmini jeung si Sebul ngaropi. Torojo dua urang lalaki nyaroren bedog. Nusa urang pangawakan jangkum seseg saurang dipenek DDP pergel. Mareke iket barengbang semplak calana pangsi kampret hideung. Dirangkep ku kaos belang-belang. Keuritan beungeut jawara jelema gararang. Gek dariuk gigireun si Sebul bari suku sabeulah ditaekeun kana bangku. Pok nyarita menta cai kopi kanu boga warung. Si horeng eta rampog anak buah pasasmita nutas menang pancen pikeun ewak Mang Darta. Cing menta cai kopi euy, acek dua. Sing lekoh sing amisnya. Pokna bari ngalaan cau sasiki tuluy didahar meni cacamuilan. Mangga Ujang, tema si ibu nu boga warung tuluy nyician cai kopi dua gelas kalawan dituna hareupeun dua urang semah nu kakara daratang. Nusa urang harita ngopi goreng ulen meni bebelewekan siga nu laparin can mangih barang dahar. Lain euy, nu ngaran si Darta teh bandar kumaha manusana euy? Cek nusa urang nanyakeun ngaran Darta. Nyi Rukmini curing hak samalah si rereret jeung si Sebul. Harita si Sebul ngicupan ka Nyi Rukmini bari ngantelkeun curuk kana bibirna. Dah, nyao teuing dewekeun kakara nyaho ngaranna. Kitu ge cek mamah nyai atuh, tema nusa urang. Syah mamanya ite. Oh siapa bahasa Smita? Pandewek mah. Hari nyebut kasih sasmika bahasa Smita teh. Mamanya ite. Nyan dewek mah canyaho ilung-ilung nacan kangaran si Darta teh. Pikun bae tong mikiran teuing. Tangtu nage sana jan ngaran Darta. Jangkung badag salhurun dewek. Geus ambrok mah moal muringis deka. Ongkohan dewek mah setiap nyingkap hareupan musuh. Tara unur sasiku. Tara ngejat satu nyang beas deuleuh. Cadungungku karam dempak, dewek kudu ngaletakan di pakalangan mah. Kudu ngaletem di pakalangan mah. Keheula, oi keheula. Kamari ge basa dewek megat saurang lalaki. Nutas balik ti onangan, manehna ti popolotot ka dewek. Kapan teu make lobat catur deui, harita ku dewek dikiprat beungeutna. Kuat kamejer atuh, didinya kene. Tuluy harita ku dewek dirangsadan pakeanana. Nepi ka bulucun teu dikolor-kolor acan. Malah harita manehna tuluy cingogo sisi kebon. Bari harita teh. Heeh, bari nungkupan bogo bagonagog. Majarkeun teh cenah. Bagonagog cenah euy. Dah. Sia teh mari ngomong geus sok ka mana karep sia.
Aihoi ta parenta bahasa semirta te oi. Syawai cana kudu dihanca te oi. Nasi larta wai cana. Baturna ngareret sedang nyiruk minimah jeng si sebul ngade dempes bari ngade dengeke. Kena utama nama si darta tapi anak lagi nungaran si Nurmi cana. Lain si Nurmi atau si Rukmini. Tahu lah si Rukmini. Perlu dibereskan cana. Samalah anak buah nasi darta lamun ayamah nupi piluan diberesin kabeh. Tembal baturna rampung. Pugu hati nyiruk mini kontan ngahayam panas. Samalah si sebul getimul ngageremet ngadenge omongan eta dua orang lalaki. Cara hati komo ngadenge rek ngalanya wamang darta jengkula wargana. Napsu nyiruk mini gesta terajel. Hayang nihulaan ngayakin tindakan. Ngan hanya kal si sebul ditoelan bari harewosan nyarek ulah waka ngajak ngayakin tindakan sabab karunya kaduboga warung bisi dagangan anak ancur. No tantu bakal ngarugikeun ka diri batur. Ih, mane eta wedek mah euy ngarasa teu tega euy. Na kayana ka ngaran si saha euy si Darta? Yah, teu tega kumari laing make aya turan teu tega sagala. Mana sidakeun mah cit hayam anu geus nguyung teh teu tega ngaranna. Oh, teu tega ona mana duh sutenan dumeh ceuk si Abah Sasmita. Nu ngaran si Darta awakna siga congcorang murus, sakeupeul jeung bajuna. Samalah cek si Abah mah, si Darta teh pasesaan pehong jeung kitu. Cek baturna ngahina ka waruga Mang Darta. Ngadenge omongan kitu nyiruk mini menit kekerot. Hayang sagampleng-gampleungeun nampiling. Lah, paduli teuing atuh masing pasesaan pehong ge. Siga cakung ogena ha. Perkara gelut mah ulah ngareret kana warugana. Rek jangkung gede siga buta atawa siga kingkong. Ari rek pecek lek rek cengkrang siga congcorang murus. Pokoknya gelut teh. Nah, eleh-eleh teh ingat tuh. Alah. Pokoknya mana gelut, mana eleh ngaleleh, nu menang hehe. Kitulin, kitulin. Hehehe. Montong gimir, montong ringrang, hariwang salila urang. Apa barengannya jeng si badak mah tuh. Hehehe, jeng dewek si badak. Hehehe, tenang weh lah. Alah, badak teh ya, lamun geus nubruk sakali ge terus ngejungkel. Komo disuruhkan kuculana. Anak kena kena beteng pan budal badil. Bakadutna teh cek baturna meni asareueus ka dewa wanen make jeung seuri ngagak-gak sagala jep jarempe tuluy ngaropi deui meni cacaleuhakan sedengkeun jalma-jalma nu pangheulana tas ngaropi gancangna tinglaleos taksiran mah geus boga rasa curiga yen eta jalma nu duaan teh rampung nu aya kari nyiruk mini jeung si sebul kitu ge teu lila nyiruk mini gancang mayar urut ngopina. Terus arini teh eta warung sanggeus sarada jauh reg nyiruk mini ngaraneg bari nyalingker kana iuh sabab harita panas poe keur meujeuh na moreret pok nyiruk mini nyarita. Ari sebul kunaon gawe nganoelan we ka Eceu? Sedeng Eceu mah tadi meuli geus ngageremet hayang sagampleng-gampleungeun meupeuh cungurna manusa nu duaan. Komo kitu manehna aya ancaman rek ngala nyawa Abah bari ngahina beak daek ka waruga Abah. Nah sebul atuh henteu ngarasa nyeri hate henteu kadenge kana omongan jelema nu duaan di warung. Henteu ngarasa panas ku omongan nu ngahina ka Abah. Lain kadua ngagitik cungurna malah noelan kalawan nyarek ulah ngayakeun tindakan ka Eceu. Sieun sebul teh. Nyiruk mini siga nu ambek ka si sebul. Tapi nu diambekna mah malah suraseuri siga nu ngarasa lucu kuana caritaan nyiruk mini. Para mitra sadaya, harita si sebul tului nyarita. Ih, ulah waka buka sangkaan gitu, cek. Ulah waka salah harti, atuh. Lain kuning siun, atau wati wani nying harapan, kajal manu duaan, teh. Nyarek sotenan, cek, rek ngayakan tindakan, kajal manu duaan, karunya, weh, kan buka warung, atuh, cek. Tangtu dagangan anak ancur. Seorang awe, kesebut di lemah gelut, mah. Tidak nenggel, teh, kemana bekna, gitu. Lamun ngadek, kemana cek, nah. Bari leuheung ancur dagangan kumaha lamun cing boga warungna ka bawa cilaka mun urang ge ka bawa nya ngadosana kitu ce kitu pangna kuring nyarek teh lain hinakeun ka Eceu lain teu milu gemes ka jalma nu duaan puguh hate mah kuring ge geus ngagremet ngan eta ngingetkeun ka nu boga warung sok cieun ancur daganganna kitu lamun lain liwan-liwan lamun lain di warung mah sigana tadi geus dipihulan ku kuring tapi kitu ge lamun manehna ka urang nyeun kurang ajar atawa henteu hianat. Rek hianat, syokomo barinya mabogai tika drek nyun kadelengesan. Kamang Darta ku parentahna nungaran Pasya Semita, deh. Sigana kariku mabehnya weh, rek naruhkan antara paeh jeung hirup teh.
Tema si Sebul atuluk nyiruk mini geus dikitukeun mah malengu. Teu lemek teu nyare keur kitu lutung disada bari ngagebig-gebig tak-tak nyiruk mini. Taksiran lamun dijelema mah ngabejaan ka nyiruk mini jeung ka si Sebul. Atuh nyiruk mini ngareret ka lutung bari ngucapkeun awakna. Ari si Sebul harita ngareret ka beulah kaler ana breh teh jalma nu tadi di warung teh katingali keur tinggareding. Siga nururusuhan rek aya teangeun meureun atawa susuleun. Ceuk, dalingkeuh heula ceuk. Ieu bari bawa lutung itu jalma nu duaan tinggareding ka dieu. Sok buru-buru nyalingkeur. Keuneuk di sangareupan ku kuring ka. Buru-buru ceuk bising ka dieu. Si Sebul alewoh nitah nyumput ka nyiruk mini sanggeus katingalieun magancang nyiruk mini nyalingkeur kalebakeun jalan. Sedang lutung teu daek jempe angka kuku. Jempe sia utun, montong disada wae jempe. Urang nyumput jeung kula. Nyiruk mini nyarek ganeng ka lutung jep lutung teh siga nu ngarti. Harita si Sebul nganggo geus cingogo tuluy milangan dukuit dina dampaleungeuna. Bari panon ngareretan ka beulah kaler. Bekilila jalma nu duaan beuki deukeut akhirna anyog ka palebah tempat nu keur dipake cicing ku si Sebul. Sedang si Sebul pura-pura teu ningali, jong-jongan milangan duit dina dampaleungeun. Reg eta jalma duaan ngarandeg silih reret. Kojengkang saurang nyampeurkeun ka si Sebul tuluy namprakeun dampaleungeun ti gigir. Rada nyepakeun bujur ka si Sebul. Meunang dua tilu kalimah ku si Sebul teu direret-reret acan, jong-jong we milangan duit aya kana dua tilu balikan. Kituna teh duka ngabibita kanu nyampeurkeun duka sakadar mancing neangan jalan piributeun. Geus aya mah para mitra sababaraha kali bujurna si Sebul disepak. Kakara ngareret kagigir kitu gelalaunan siga nu asa-asa. Breh katingali gigireun aya nu namprakeun dampaleungeun. Padahal ti tadi geus katingalieun ngan si Sebul pura-pura teu katingali. Ret si Sebul tangah kana beungeut sarta nanya. Ih, kunaon kitu ngaduan ajungan bujur batur pada aya? Leuwih dianggap kuring tunggul tawo beugi kitu. Lah, tong abi-abi sia piraku teu ngarti kana maksud dewek. Mangnya kuring nanyakeun lamun ngarti mah atuh. Naon maksudna geus nyepakan bujur kuring segala? Bener si lain teu ngarti kana maksud geula. Satiap jalma nu namprakeun dampaleungeun, naon maksudna? Rampog ngiceupan ka baturna. Nanyakeun maksudna nyeuh. Mun ti tadi atuh nanyakeun maksudna. Lain najongan bujur nu mata kuring teu ngarti. Kuniang si Sebul nangtung sedang nyiruk mini mah nyempod bari ngawaskeun ti lebahkeun jalan kahalangan ku tangkal saliara. Jadi geus nyaho maksudna dewek namprakeun dabaleungeun? Geus. Naon maksudna ari jelema namprakeun dabaleungeun? Naon tanda ari kieu? Rampogna nanya bari tetep namprakeun dampaleungeun. Malah ayeuna make jeung nulak cangkeng sagala suku edeg sabeulah panon runut rinat. Jadi nurutkeun sakanyaho kuring mah. Setiap jalma nu namprakeun dampaleungeun teh tanda eta nu Si Sebul teu dikebatkeun ngomongna. Tanda naon? Tanda naon? Pokok ngomong sia. Make jeung asa-asa kuas polon sia. Setiap jalma nu namprakeun dampaleungeun teh di setengahin jalan tanda jalma musyafir atau barang main. Setan sia. Cucungahna keur aing direken musyafir. Direken tukang barang main. Goblok sia. Sugan tolol sia. Rampok ujug-ujug tipu pun cereng. Ih, ulawaka buka mata tulur. Ulawaka nasde ngari segala upati. Nya salah kuring nyebutkan gitu. Nyebutkan setiap jalma nu namprakeun dampaleungeun di setengahin jalan tanana musyafir atau nu bara main. Cing aing musyafir atau nu bara main alias nu jajaluk. Minta duit kanu panggil di jalan basampangan bari cocorowokan. Di mana-mana geus musyafir mah sok namprakeun dampaleungeun teh. Ngasongkeun duluku butut ditangkarakeun atau kaleng kosong da kitu. Mondong kalaka omong sia. Cina tu diajak ngomong ku sampean. Dalam untuk diajak ngomong mah bet moal nya teuing kuring make jeung cewek segala. Bisa sia ne mah ha. Rek teu bisa ne mah. Ya soalnya buka bibir atuh kuring mah. Tema si Sebul teu riuk-riuk siga nu gimir. Sakitu aduh hareupan jeung jelema jangkung gede. Saleungeus harita teh para mitra. Terus celengkeng batur nangilu ngomong. Montong lo bateng hati siang ngomong siya badak laki prat we kalinya cecentrung na barinage. Pirage umat pentil gitu patut. Pok na ngahatean.
si Sebul ngareret kalawan ema. Ye, tong sok nitah teu bener, Lur. Mun aya ku ngawabarikeuna keur nitah ni pratek kawas lain jelema we ngomong teh. Hah? Nya aing teh lain jelema kitu. Rampong saurang de mun cereng. Ih, lamun sampean ngakukeun jelema mah ulah nitah teu bener atuh ka batur. Barina ge teu payus teu pandas. Kasebut jelema mah ngaruhan teu bener ka manusia deui atau ka jelema deui. Ieu kibaraya, lamun urang ngakukeun manusia atawa jelema, lain kitu kuduna tapi kudu hade tata, hade basa, alus semu biar budi, ngarti kana sopan santun, bisa kana ngaji diri, ngaji rasa, bisa ngarampangan batur, bisa ngarampang kana ngan sorangan, tarahiri dengki, tarajail kaniaya, kitu nu disebut jelema mah. Ah, pidato atawa dakwah sia, ha? Oh, lain pidato lain dakwah, kuring ngomong biasa gitu. Jelema naon ngaranana nu pidato atawa dakwah di jalan pasampangan? Ari eueuh sasaha mah, payus disebut jelema teu hideung meureun gitu. Geus ah, geura rinit beurina ge ka ditu ulah ganggu ka kuring. Napsi-napsi we jelema mah rek ka kaler, ka kidul, ka wetan jeung ka kulon. Da tadi ge teu babarengan jeung sampean teh napsi-napsi we. Ngaso heula para wargi sadaya si Sebul ye. Nemongkeun lelewa para mitra sadaya nyeun gara-gara ngaso heula ngaso. Sadaya harita rampung nyarita deui dewek moal kungsi dititah unur hareupeun sia tapi kadieukeun heula kadieukeun rampung nu tadi namprakeun dampalengeun ngomong deui malah ku ayeuna make jeung ngakilir-gilir bedog sagala. Naon kadieukeun teh baraya teu gugur teu angin ujug-ujug kadieukeun we heeh eta nu ku sia dibilangan bieu dina kokoh deuleuh ieu duit nu dibaksud ku sampean teh heeh tema rampung meni teugeug. Itu dulu. Tungtungnya kudu nyerengkeun duit. Moal bisa ho. Iwa duit moe atuh. Ilih. Teu anyuting ho. Disarengkeun moal sia. Oh, itu. Aya ku bawel eta batur teu beunang di moal-moal. Naon sia make hor-horan monyet sia teh ha? Nya kuring moyat dinya oa. Munya monyet diajakkeun ngomong ku jelema. Nya kieu lur lah. Siapa kula nyeringkin dia duit kan Nika? Duaannya. Lebih terhulah kula rek ngebejakin hulah karena Nika gitu. Dimana kula cilaka Nika bisa ngebejakin ke anak pemajikan kula. Perlu Nika nyaho karena Nika. Ya? Perlu Nika nyaho karena si Sebul kalah rek nerangkin ngaran. Karena ngaran sia perlu nyaho. Karena berkala duit perlu. Sia ngaran sia dulu. Tema rampung para mitra ngadon ngahaminan. Karena omongan si Sebul. Dikela anak tu siomeh kau lah ngebejakin ngaran usia benerna. Kau rek tumanya ke Anika hari tadi Anika waktu di warung. Rek ngewak sya tadi. Rek mahala sya malah cek Anika rek terus diberesan jeng anak-anaknya. Sya nurut diberesan nyawa nanti ku Anika teh gitu. Dewek rek ngemeresan nyawa nungaran si Darta. Kadenge? Hah? Sia anak si Darta lain ha? Hihihi aku kebeneran aduh. Ker Anika mah. Aya maksud jeung tujuan anu tangtu rek newak atawa rek meresan nyawa ngaran Darta bari moal susah neangan sakali deui kula rek nanya ka Andika geus apal kana rupana ngaran Darta lamun can apal kana rupana sokomo canyaho padumukana mah ku kaula rek dibijakeun ngan dina mentana duit ku kaula ulah wae kabe sabab kaula geus butuh keur meuli kajo teh la kadalah lamun sarupa kitu silaing apa ka ngaran si Darta. Kalawan nyaho gogobrogna, di mana gogobrogna si Darta? Di, nacan nyaho kitu anjing kangaran Darta. Numadak dewek nanyakeun ge can nyaho irung-irung nacan. Ye. Lamun serupa kitu mah dua nikate. Eueuh bedana we samudeul kieu. Ngorehan tongo dina tumpukan huut. Ari tai kotok dina cukang irung. Teu ka deuleuh malah teu ka ambeu-ambeu acan.
Ya, hari hayang nyahu kangaran Sidarta, nurik dewek Andika, duaan. Dewek pisan Sidarta tengaran, di mana? Belagung sia. Si Sebul ngakukin ngaran Darta, maka ditungtungan nyebut belagung segala. Bara kata kerampong seri meniasa suka, si Sebul ngakukin ngaran Darta. Gening kia dodong es, nanu ngaran Sidarta teh Juneb. Pananya dewek magus nyedak kaki-aki pikun. Si horeng, si mana horeng, oi bence ni. Aduh pantar kia mah ditines kia mah tu pajep dulu. Hahaha, nu benar sia. Benar sia nu ngaran Darta, ha? Ye, nu madak dibejakin kia kula ngaran Darta gitu. Gening sia jujur maka naik nerakin ngaran. Geus bosan hirup ku melenang di alam dunia atau geus bosan hirup sia. Pugu eh, watak kene mah ku melenang di alam dunia teh. Tapi keur diri kula kasebut manusia. Manusia biasa ngancak ukur ngabogaan kahayang jeung cita-cita gitu. Eta mah gumantung kana patokan jinu maha kawasa nyatana Gusti Allah. Sabab kaula mah ngarumasakeun usi kersana Gusti, obah kersana nu ka maha kawasa. Tong boroning manusia sadanyak untuk tongong walang taga ge. Roh godong-godongan Gusti Allah nu kagungan gitu. Tega sia kana lara Darta. Tega. Tega kana pati. Ku Gusti we. Hayang bae sia. Udah mah dewasa nyebutkan hayang paeh mah. Perkara hirup jeung paeh mah teu ngaboga-boga. Nu matak geus tong ngalobakeun catur wae kitu lah. Tanpa bukur geura parak we laksanakeun. Pancen tindungan sia nu ngaris si Sasmita. Aki-aki lobokeun teh telo. Manusia nu dikutuk ku Allah. Si Sebul ngalisankeun basa nu kasar nyungkalkeun pi amarahun batur. Amuing, amuing. Teu sangka heuras pamatuk sia Darta. Cucungana keur kadunungan aing nyebutkeun aki-aki lebokeun teh telo sia. Kira-kira narek kaigaan sia sili jajal jeung aing ha. Ih, eukeun ngaran Sidarta mah teu butuh ku manusia nu rewel bawe loba tatanya. Noa samadak lah cangkeu-cangkeu careham ari manusia nu loba huntu teh. Biasana mah geura sok lodong kosong ngalentrung kitu. Aing geura parak we laksanakeun pancen teh Guru Andika. Dina keur ngaran Sidarta sasi humual munur satunyang beas moal ngejat. Cadung munur samareng meh tarung atuh haram ngejat someh perang bari nage. Tesang kagede sungut tah Sidarta teh. Anger we sungut kaula mah tibah lagi sagede kieu bibir anger tiluhur. Hiji tianap hiji balik-balikan sungut anuka. Tamaleg we jiga bawal muning gitu. Kurang ajar sia. Siap. Si sebuah tersangka rancingis. Hari tadi totog beungeut ku peureup teh kentak ngadoyongkeun awak. Bari nepak leungeun rampog nu dilanih si badak. Siat, si Sebul males. Hari teh males rek ngahanca tulang iga ku peureup kencang. Korokaya. Si badak teh eleh rikat kentak manehna ngarengkong. Jeleng luncat ti tukang. Terus mere pasangan kitu di si Sebul ngebrehkeun jurus-jurus. Di barung ku panon runut rindat ngabagi reret tuluy ngojengkang muter. Para mitra sadaya, si badak nyeredeg de nyerang ngabis telkin gempuran perup nu badak jeng keker ting hariuk ting belesur. Sabalik nasi sebu lewih cingcing hut het nakiresan gempuran nu jadi lawan. Gilak-gilak si badak malik diserang ku si sebul. Celeng hiuk cedak waktu iya. Si sebul kabunangan tarang nakatoto gempuran perup si badak. Dayagdag si sebul ngadayagdag gerkitu disusul tepus. Cabron, koloyong si sebul ngoloyong sabab sirah naka kempur ti gigir. Nyaan si badak hayang puas nate harita si sebul keur ngoloyong teh dipino deui, diberet teunggeulan kepang nu cukup rosa, ngahanca kana punduk dibarengan ku sora nyentarkeun hate. Cabron, bro, si sebul nyukseru. Tapi teu kadenge ngagoak teu gegerungan ukur kitu we. Ukur keur aciga nu sujud, pada katak si badak seuri. Nanaonan siang adon sujud di nukitu si Darta. Rek sameang malin di nukitu tempatnya si jurik jarian. Di masjid atau di tajuk. Nari siya mahiwa ating. Ngadon sameang di nukitu patut Darta. Kunaon siya te Darta boga penyakit tujuh kuriling. Atau katepaan penyakit hayam disebut kucekak dia. Nah tu boga penyakit kawas hayam kutongun mah. Maka diajar gede sungut bebele ke kawas nuhu jago. Kawas nu bisa nolak pibahyaeun ditutuh ku bedog gomo moal teh sakalinga kelenceng hulu sia cacakat eungeul sakitu geus nongeng sia
Tapi ayah lu sena ketang balik-balik kanan sia. Ngayonan tewek mua ayah waktu pikin sasama tila ka inung nungandung. Ka bapak nunga juga. Pek gira sasama tila. Gira cipta gila nyang kerdong ngaliang kubur. Sing tegas sing sidi. Wayahna sasarat po iya sia. Bisa nelega legana alam dunia. Sabab tadi ge dewek geus canggih rek meresan nyawa sia. Nu matak wayahna sing pasrah ke anak pamajikan sia mah nuturkeun. Geus tong lila-lila teuing sasamat dadarta. Bila ge nyamat kaduaan di antara indung jeung bapa, aki jeung nini montong disamat deuleuk. Kitu omongan si Badak para wargi sadaya. Percayaeun ka nu rek diparagatkeun nyawana. Mang Darta bari serep si Badak ngalugas bedog. Kurilap harita bedog para wargi sadaya ngakurilap kasorot ku Batara Surya anu matak seram kadeuleuna dapuguh bedog tas meunang ngasah sakitu nyempringna. Moal henteu kana buuk oge teurak nyaan si Badak rek nyieun kabiadaban harita bedog geus diangkat kalawan diheumatkeun rek nunggal jangga si Sebul dibarengan ku sorangan gorowok matak ngalenyap kana hate. Korentel si Sebul teh sangka manehna ngagorentel ka sisi atuh bedog si Badak temahna ngadon nimpah kana batu kuat ngapuricak bijil kembang seuneu samalah rompang dapuguh sakitu tarikna. Si Sebul nyepak suku si Badak curalit bleng daek teu daek si Badak ngacuralit terus timbeuleut nangkarak pontang. Tapi tunela si Badak murejat leuwih nafsu. Ngan orok kaya si Sebul leuwih kesit manena gentak luncat muruk kahari. Siap, cabrod. Si Badak leungit di temah wadi. Nangguak terus ngacung ka caroleng getih tina liang irung kaluar. Tapi sakitu mah si Badak kawilang tahan ken. Manena ngorejat bari bedogna teu antepan. Nyasar ti handap rek muar suku nu jadi lawan. Atuh lain ge si Sebul anu geus manjing guru ari kudu beunang ku enteng-enteng mah. Sakilat manena ngajauh dina gerakan hap-hap hiber. Siat cabrot. Si Sebul bener-bener garang. Waktu ngajauh bari ngabisteakeun peureup kek keker ngahancak kana sirah. Kitu deh suku nyepak pigulang leungeun. Antukna si Badak ngagoak. Bedog murag curalit-curalit si Sebul nemongkeun lerewa. Jujuralitan dina sirahin baturna si Badak muka telah si Juheb. Serat si Juheb ngalugas bedog. Maneh narek bebela pati kanu jadi babaturan. Penesur si Juheb ngajawul nyusul si Sebul. Ngan orok kaya si Sebul kaburu napak kana tan. Suruntua si Badak mutas dikempur teh nyeridu. Hanyaka niatna kapiulaan babar ku si Sebul dijejak kulu angena. Deg dayag dag si Badak. Nga dayag dag bari nyengir bangun seul. Sedang si Juheb nu aya keneh dina sirahin si Sebul. Sukuna ditongtak tubuh we. Si Juheb sajabana tinga curalita tibebe. Bleng. Terbeda tinang ka asak murag tina tangkal. Kilak si Sebul malih kabiringu si Badak keur dadayag dagan keneh. Dibere kasempetan pisan disusul tepus pungutna. Dihujanan kudua gempuran nu leuwih rosak tingkale jerot. Tewudu si Badak ripuh. Irung nages beborot ku getih bengit nagarini. Dapugu si Sebul meret enggulan nu berbobot. Nucik basa lege gina teama para mitra. Si Badak kuat kanga cungkel harita. Cungkel cumpalit harita si Juheb. Nutas tibebet kentak merejat deui. Kilak para mitra kabirenge si Sebul keur nongongan. Semerut si Juheb muru rek ngabongohan ti tukang. Sedang congo bedog nyolocos rek niruk tongong. Ku si Sebul kadenge sadang ngakebring tukanginana. Ngan kilak si Sebul ngalieu. Terus luncat ka sisi si Juheb milepas. Beres! Aduh! Si Badak dua kali ngagoak. Si Horeng ping-ping nakatiru ku congo bedog si Juheb. Sabab harita si Juheb milepas ka hareup. Sedang hareupeun aya si Badak keur dadali degan. Mari nungkupan peungeut. Kana prak si Badak ngadeper. Pimpinna beus ku getih anu ngajaralang jang kana tani. Harita teh sok sanajan nafsu can luntur amarah can laas ge ari katiruka tul terus mah teu bisa unggah peta. Tamahna si Badak meni teu sirikna aprek-aprekan karasa panas nyak serak sakujur awak. Kudasar kitu nafsu jeung amarah si Badak pina jadi ngahiji jeung amarah si Juheb. Kalawan teu loba nu diijir deui si Juheb malikeun kaya malik kalawan bedog na nikmat molecer ti gigi rek nigas beuheung nu jadi lawan dibarengan ku sora ngarentang. Siap, wih!
Bedong di sana mapag angin kacila hebat na karangcing isan si sebulain lalaworaken. Sakilat nga renek ni cien pibahyaun, pros, bedong si Juhem. Nusak itu di emat sa takar kebak nyamos matak seuwa kana hati. Si Hurem napsu lain day nga babi buta, nyabat-nyabatkan bedong kasih si kagigir hayang kena kana sasaranana. Tapi nu diancam lewih cincin, hesek di alana. Lugat legot kakeng cakakatuhu, bisa batiluhur ngalelep, bisa sartihana peluncat. Doyong na awak si sebul tebeda ti pucuk awi katebak angin. Belesur si sebul na jawul kitu na makengebrehkin hiji gerakan, nucan kapi boga, harita te para mitra sadaya ku pihak lawan. Gerak Garuda ngapak. Suku duanane perengkelkin lengan kenca rada ngacung, sedang lengan katuhu, dekati tenan ku pihak lawan ngahanca kana sirah, dengan tenggelan anu cukup rosa. Jabron! Aduh! Si Joheb ngaguak awak narada ngagaleum, kerkitu disusul tepus dina gerak kasir nyungkur. Awak dongko marengan kuda-kuda nyerong 80 darajat. Suku sabelah nojer kagigir kalawan teknis dey, ngahanca kana tulang iga, dek jungkel Juhek, daek tedaek ngajungkel. Telila ngorejat dey, di barung panon buringa si janu edan kurang setan. Si Juhem nyuruntul nyudukin congo bedog di lelampang kana beuteung. Si sebul ngajawul curalit tandina sirahenu jadi lawan. Celek napak deh kana taneuh bareng jeng malik na si Juhem. Nge atu ari malik ay cedak curus tugar gunung si sebul notong kana tarang. Lengak si Juhem ngalengak. Gerkitu disusul tepus danana di hujanan kudua jurus hujan silantang. Dik. Curalit. Beleng, si Juhem tibubet ngekeblung. Si sebuah nyusul tepus rek nenyerak dadanu jadi lawan. Ngan orok kaya waktu ia si Juhem teeleh rikat, gentak ngagorentel kasisi, dinagerakan ucing ocon. Beleng, dampak suku si sebuah ukur hasil, nenyerak tanah meni undur. Siuk bedog si Juhem mulai bati hanap. Rek nutuh suku si sebul belesur. Si sebul ngajau deui. Red si Juhem ngareret kana sirahin katingali suku si sebul. Ngangkang si garek ngajajak sirah. Kudasar kitu suku si sebul ditongtak. Net curalit bleng. Si sebul waktu ia tibebet. Ningali kayan si sebul tibebet. Si Juhem nyerang direk narok tarang. Puguh nyiruk mini nuker ngawaskin di lebak hati nang alanyap. Mirengeh kayan si sebul dina kayan pibah yain. Dasar si sebul kudu salamat harita pigelang lengan si Juhem katewak. Kurinyel lengan si Juhem gugurinyelan. Didinya si Juhem jeng si sebul. Ngadu tanaga pada-pada ditaker. Si Juhem ngadadetkin bedong. Si sebul nahan satekah pola. Nad bedong si Juhem seetik. Geserek ngampe kana palama beuheun. Harita si sebul kakara ingat kana kitab leutik nu dikongkorongkeun. Tuluy ditepakeun ku leungeunna kenca. Meunang tilu kali serabung tina ramuleungeun si Juhem. Nukeur dipake nyekel perah bedog gadak-gadak ngebul kaluar haseup. Beukilila haseup beuki nyerebung. Si Juhem aduh-aduhan bari leungeun dipake nyekel bedog teh ngacung. Peluk bedog ngamurang kagigir. Taksiran pigilang leungeun karasa panas. Si sebul ngabantingkeun awak si Juhem ka tukang. Koleang bleng tibebeut nang karak pengkang. Aya ku edas para mitra si Juhem kawilang kuat ngorejat deui. Tapi hanya ka niatna tilaju sabab si sebul kaburu-muru muterkeun awak ti beda ti kincir. Jabron tungeut si Juhem dibanting ku suku. Cungkal si Juhem ngacungkal deui. Bibir kontan jamomom irung boborot ku getih. Nyaan si sebul garang nate. Harita si Juhem dibere gerak halunutung. Pereup si sebul ngahanca kana dada. Jabron si Juhem ngagoak gelegdeg si Juhem ongkek. Kaluar getih tina sungut meni semuhi deui. Leungeun jadi rangah bari sungut nu pinuh ku getih teh. Cacalawakan. Taksiran lamun bisa mahpok nyebutkin ampun. Ku isarah kitu keur si sebul geus ngartieun yen lawan menta ampun. Aturek dihanca deui. Teu jadi ukur ngareretan we kadua urut lawan. Nu teu bisa budi deui. Si badak masih keneh hahargungan. Getih tina pingping anu katiru ku bedog si Juhem terus-terusan kaluar. Jaba beungeut garareuneu.
irung boborot ku getih kitu di si juhe bajuna. Palabah dada cipur ku getih, muka luar tina sungutna. Sangis nu jadi lawan dua nanat di budi mah, ngan celembai lutung nuker anye celete dina tak-tak rukmini, nuncat kagigirin si sebuah tuwi disada bari jujur alitan. Lamun di jelama mataksiran milu atoh dumeh dunungan unggul tarung, celeng lutung luncat kena tak-tak si sebuah. Torojo nyiruk mini kakara nyampurkeun celeng deh luncat. Lutung teh kena tak-tak nyiruk mini. Kumaha salamat? Tanya nyiruk mini ku ayeuna mah nyebutkeun. Salamat dan ngarah kapi anal si sebuah teh Mang Darta. Apunten sa. Kumaha abah salamat kitu? Alhamdulillah nyai. Dewa si sebuah sarua nyebut nyai. Bajuna beyeduk ku tanah kebul kitu di sirahna. Cogra hojah dia tu siling rampo gerong sia gerong. Lain tu si ungu ilmu sia teh tu malar ku pangabisa sia teh. Kira ku menang guru ti lelemut menang ngalap ti bubudak. Ilmu ngaranti si Sasmita. Tak bisa meresa nyawa si Darta onaman ma oi. Era ku tangtungan aduh. Kapan tadi masa gitu siling hampas na. Nusa gitu ngajajaleh na kena baru ga si Darta. Tapi nari gis aduh harapan mengkalawan gis nyobaan si Lijaja. Jeng dewek muka telah si Darta. Kali itu patut ngadu nyalang korah geling teuni. Ya kisilah, bejakan kanungaran si Sasmita. Si aki-aki botengi, si cekekun tetelo. Pokoknya mah manusia nu teuleuhis ka pangeran. Cek dewek ke si Darta gitu. Tah deuleuh ku ilaing. Bisi poho deui kana rupa anungaran si Darta. Bejakan ku ilaing ka si aki-aki lebokeun tetelo. Lamun ngakukeun lalaki langit lalanang jagat. Musugi ku pangarti beungah ku pangabisa. Tur gede wawane, montong injem leungeun sia, montong ditahan batu rek ngalah nyawa si Darta. Ku sorangan we ngarah puas mah. Ari ngaran si Darta geus diberesan ku sorangan mah. Ulah ditahan batur balina ge. Teu lucu kitu kasebut geus aki-aki injem leungeun. Alah. Ngajang ngapoga leunteh, boga buri sagede leunca kitu. Bejakeun nya cek dewek kitu ngaran si Darta. Malah ku dewek ditunggu di imah. Moal wakang jat cek kitu si Darta satungtung can ngangasaan. Ngasah cungur si Sasmita mah. Namanya orang balik eh. Kedai sini dibejakan ke si Sasmita. Suanya abah didatangan ku sebuah belak. Ongatnya bejakan ke pimpinan sia si Sasmita. Disebut aki-aki botengi. Aki-aki lemakun tetelo gitu si Darta. Lamun te dibejakan ku sia. Ulah majar ku maha sia. Dimana tepung yang dewek yang di yang ada rak-rak sia berhengda. Sila yang dua nana. Si sebuah sanggis nyeksikan kalawan amanat kita mah para mitra. Harita teh. Bari tetep ngakukin ngaran Darta terus ngalewas jeng nyiruk mini numaksud jeng tujuan rek balik deh kasarakan helet sajam sanggup si sebul uwuh di eta tempat kuniang si juheb kekaranang tungki itu gemenis si ganulung senaker pok ngomong kasih badak numasih kene sungar sengir nahan kenyeri waduh nyana si kekara dewek isa umur dumelah pangi jeng manusia nuboga pangarti gitu eta dina tenggelan berbobot. Dina kakesitan lain lumayan hese di arahna. Sugan teh lain kitu ngaran si Darta teh. Panyana dewek mah ngaran si Darta, Darta teh geus kolot tur awakna cengkrang. Lumeh we teh ceuk basa Sasmita disebut si congcorang murus sakeupeul jeung bajuna. Tapi buktina ngora keneh geuning. Umurna mah jauh ti dewek euy badak. Nah, nasa kakara dewek mah euy. Mangilawan samodel si Darta. Dewek kuat kaolam getih sagala jaba ieu dada meni asa remek. Dah si gena biu lamun dewek ti buru-buru rangah mah kena pasti dewek nyin poe panuntungan euy moal bisa panggil deui jeung pamajikan untung si Darta asa kampura ka dewek cek si Juheb han satengah muji kana kapinteran jeung kawani si Sebul nu disangka ngaran Darta pok si badak kakara nyarita bari teu waleh sungar sengir keneh ngaso heula para mitra ngaso. Para mitra sadaya si badak tuluy nyarita. Tahoy ku dewek kekarasa jeung kadeuleu kapinteran si Darta teh. Sugan teh lain kitu kabuktianana kasebut budak ngora keneh make boga teungeulan hebat euy. Eta neuleupi geulang leungeun sia tadi kuat ka nyerebung bijil haseup atuh. Ngan yeuh we dewek mah kumaha euy pingping tatu katiru ku congbodog sia.
Karasa meni asap panas nyak serata sakunjur awak eh. Madewe kelempang sya juheb. Si badak ngajem prakene. Nampura we tu eh lalin dihaja aku dewek ini kasih suduk. Ngan tadi basa dewek rek nyuduk beteng si darta te maneh na ngalegot. Dewek ni lepas nyolonton bari teka dulu ayah sia diharap. Tapi wayah nawe lah urang riyo ke balik. Kena ku dewek dituyun dan mua hade atu. Rek cicing wedi dia. Sugan regis tepi kai mah bisa dipangubarankan ku si abah. Pada orang bejakan sakuma kekecapan si darta tadi. Oh nama tu. Bila gancang teing ilang panga sahab dewek muka ayan kia. Ia bengitnya seperngap kia. Cek si badak para mitra sadaya. Maksakan mani. Tekuat-kuat oge muniang nangtung kitu ge dibantu kujuhem. Anu harita para mitra awak narada dijungjung ke. Ges kitu matului ngalewas balik. Harita si badak lempang ingkluk-ingklukan dituyun ku si juhem. Sakedeng-sakedeng regerin sabab si badak tekuat gancang nalem, tekuat gancang lempang na. Cag harita nyarit, nyaritakin perkara si badak jeng juhem. Nuges yakin rag-rag makalangan, jojoh patungulan, patutengalan, ngayonan si sebul. Nu harita para mitra masih kene di perjalanan jeng nyirukmini. Kocap ke nyirukmini. Lain ku kitu eceh mah tadi sajeroning keur nyerangkeun lebahkeun jalan nu dipake tarung kumaha ku sebul jeung anak buah Pasasmita. Hate Sri Koneng make ngaku-ngaku ngaran abah ari katama-tama tadi waktu nanjakan balik make nyebut Nyai sagala ka eceh. Ih ayo eceh. Tipisyo teh nanu guriung ngaran ka pian lewe ku si Wolak kitu. Da lamun teu ngakukeun ngaran Mang Darja mah kada pasti si Wolak teh maluruh mang kitu. Saleuhun dina kapanggih atuh tepung jeung mang Araya baru dak di lemur, memenang nyusulan Mang Abas. Kumalaun baru dak di pasir canda datang, hengkaburu anak buah si Sasmita datang. Kenapa pasti weh abah cila kaki tu? Sedang orang kapan kera weh tak itu? Wayah nak etah wayah nawe, di mana orang istepi kaima? Mang Darta jeng bi oya kudu disingkurkan. Ku aja, dua tilu poe mah nyingkurkan waki tu weh di mana weh lah kuma aja. Rek di pasir cilindung, rek di tempat anu pangjarahan orang di Gunung Cikuray. Ari ngarah tenang di Gunung Cikuray ngan mulai nung mulai keur ngararep dari ngirnya heula saung kitu. Naon bang ngakuring nitah Mang Darta jeung bi oya disingkurkeun heula ku eceu. Sabab kajuri ku kuring kana pasti anak buah si Sasmita ngajorag kitu. Komo kitu bieu geus duaan dihajar ku kuring bari kituna teh. Kana pasti sakumaha caritan kuring dibejakeun ka si Sasmita kitu. Nya. Ngan lamun di pasir di saha atunya kudu ngararepna. Ih make bingung-bingung teuing bikin ngararep mah atuna. Tenang we kapan di pasir ge. Loba anak-anakan mah narek di Mang Hadimi, narek di ieu Kang Iing. Ya di Mang Omen bata sapiraku teu aya nu ngarawatan kitu. Nyakeun merek dicaritakeun ku Ece sugan daekeun kitu mah abah jeung emah ngadon nyalingkur heula di pasir. Tembah Nyi Rukmini jep-jempe deui terus kebat lumampah rek balik. Para wargi sadaya, alhamdulillah salila di perjalanan Nyi Rukmini jeung si sebuah saralamat. Tepapangih deui jeung kajadian samodel tadi. Harita ari tepi ka lembur rengong nu azan asar. Nyi Rukmini jeung si sebuah teu ka imah heula kebat ka imah nu jadi kolot. Sabab rek aya picaritaeun samalah tadi ge si sebul rek balik heula ka imahna ngan dicarek ku Nyi Rukmini sangkan ngajelaskeun tina perkara kajadian tadi waktu patelak jeung anak buah Pasasmita. Bareng bi oya indungna Nyi Rukmini keur ngadaweung ditepas ngareureuhkeun kacape tas kekeduk runtah di buruan awak dibubuligir ukur make kutang rentang-rentang keneh bi oya geus curing hak ningali nu jadi anak datang sabab ngarasa melang sanajan aya nu marengan oge ku si sebul dan nya kitu satu melangna indung kanu jadi anak tetep we melang jeung hariwang kawantu init-initan jauh ari patambah-tambah keur weurit loba nu jarahat beuki ka dieu beuki meuweuh loba nu kabongkaran loba jalma nu dipahala ku rampong. Syukur teuing geus daratang Nyai mamah ti sajitna Nyai turunna jeung si sebul ge hate mah teu boleh melang we teu boleh hariwang kawantu ti dieu ka Gunung Cikuray teh lain lalakon di deukeut-deukeut bari lain nyorang yeuh lain nyorang jalan anu rame sasat nyorang leuweung ari katama-tama pajamanan anu saki harenghengna loba nu jarahat kumaha saralamet bi oya miheulaan nanya bari ngorejat nangtung
Acan ge epok nyirup mini atawa si sebul nemalan di jero ayeuna narojo saurang lalaki tengah tuh tayalian Mang Darta bapana nyirup mini kakara balik tas ditampian. Tah geuning geus daratang barulak teh mana? Kita tadi nganduh lah weh ulang-ulang kumasara lamat oi sebul Mang Darta tumanya. Ih, berkah Mang selamat lah. Kuma di dia wanya naon Mang? Si sebuah malik tumanya bari ngalacat unga. Hari nyiruk mini hari tak kebat kajero. Rek nyician cai sabab hanaang ti koro asatu hurin. Kawan tuta sasabaan anu sakitu jauhna. Pok si sebuah nanya dari Mang Darta. Kuma Mang di dia wanya naon Mang? Wah, di lembur urang mah euy, ngan di lembur batur we, nya keur meujehna tagi bur ieu teh. Tadi gede we, ngadenge beja ti saurang lalaki nu teh sengagaru. Di lembur manehna peuting kamari aya tilu urang nu kaunggahan ku rampok. Samala nu saurang mah palastra harita keneh dikaniaya ku rampok. Sedang nu dicokotna ku rampok, lintang ti ingon-ingon samode doma. Me jeung nguning da kitu. Teh mal Mang Darta. Gek diuk dina babalean bari nunda dompet bako jeung paneker. Para mitra sadaya, harita si sebul ngadenge caritaan ti Mang Darta yen eueuh naon-naon di eta lembur tuluy nyarita. Ih syukur eueuh naon-naonna tu Mang. Bari gek si sebul diuk nu teu sabar lila nyiruk mini mawa cai enteh dua gelas. Aya dupi abah bade ngaleut abah? Nyiruk mini nunda cai. Ah. Wah, abah mah daya pekong dia si kene pewe kalinya rek ngarinu mah. Wah, teu araus temenan Mang Kanindasnya rabah sakitu jauhna. Lainnya pan wui jadi teh mana? Mang Darta ngareret kabi oya pamajikanana. Nyepan nganteuing geus sipu ateuing acan. Kelanan urang teh anggeula sugan geus sipu. Koloyong bi oya ka jero rek nian seupan hui. Horeng nya geus sipu atuh gancang dijaitan kalawan ngawadahan kana piring balastra. Tului dibawa ka hareup. Tah geuning geus asa pae kadinya ngopi heula sebul. Bari ngareureukeun. Keun ieu Mang lah rada tiis ge ngomongan rada sarape ieu. Ieu cai heula lah. Teh mah si sebul tului nginum bari bangun nu aus pisan kitu de nyirup mini. Ari eta baju ilaing meni kalotor kitu bul siga tas gugulingan dina taneuh kebul. Labuh ilaing teh. Mang Darta kakara ningalikeun kana baju si sebul. Samemeh nemalan make ngareret heula ka nyiruk mini. Heueuh meni bae nyiruk kitu dina tonggong eta sebul. Labuh kitu maneh teh. Bi oya mairan para mitra bari alak ilik kana baju. Leuing geus labuh bi jeung malume di leuweung. Ngarupakan jang daunan ieu teh. Si sebul ngabohong can wani nerangkeun. Yen manehna tas jojoh patutunggalan ngayonan dua orang rampog anak buah napas Sasmita. Geuning eta si Nyai mah bara resih pakeanana kapan sarua lain pada-pada init kaleuweung. Moanya bae dung sosoranganan. Bi oya siga nu teu percayaeun kana omongan si sebul. Kacai heula tubul ka ditu mah bersih jeung eta buuk meni bari lung kitu. Mang Darta ngareret kana sirah si sebul. Nyalah hari ketabian heula engko teu kuat teh hareurang ge bayang nya. Tong tuluy balik nya sebulnya engke balik deui ka dieu bae urang dahar bareng. Bira ku jujur lah. Tema si sebul jerut turun tului ngaleos nyeritana marek bebersih katampian. Aya rencang sangu emak. Hawatos tu si sebul bilih laparen. Aya itu gerang lap emak segede curuk dia ngepinang nak. Tadi abah mana yang ngecerika lebak. Nanti sangu nama sanut kena gula sama betiis. Tema albi oya koloyong nyiruk mini ka dapur. Nganutkin sangu sama labi oya genuturkin. Tekarasa memang waktu nyerelek nyaho-nyaho geus maghrib deui. Di luar geus reureupan harita para mitra kawantu tempat kalingkung kurupa-rupa tatangkalan. Gaang geus reang cika-cika geus rabeng kaluar tina rungkun-rungkun. Sabada dalahar tuluy ngariung di tengah imah. Tapi saurang ge can aya nu nyarita naon-naon nama-nama simpena tempat nu geus rek nyedek ka peuting. Ciang-ciang jeung cari cangkas geus disarada. Kumaha bejana tas jararah teh Nyai hasil? Mang Darta mungarana nyarita tumanya perkara jarah ka Gunung Cikuray. Ah teu kumaha abah? Nyeruk mini ukur nemalan sakitu. Eta sugan meureunang naon ti ditu teh piraku teu beubeunangan onaman mah pisan.
Datang tu saya datang ke tempat jarah teh amit-amit heula kalawan ngajelaskeun permaksudan. Sabore urang we nganyang ka batur tang duku pribumi ditanya maksud jeung tujuan. Sanggeus ditanya pasti nerangkeun meureun. Mun maksudna mah abdi geung ngawuningakeun ka karamat di ditu. Tina perkawis menakan nyeri teh ati Kang Pardi. Teh mah Nyi Rukmini bari melenguk. Budina rada alum sedang si sebul tongoy we ngelepus udud. Aya gambaran naon amanat naon cina ti kalamat sanggeus nyai nerangkeun mangih ka beurihan batin de. Mang Darta neuteup seukeut. Katenan mah katerangan mah Abah. Kumaha cina? Mang Darta nya sedek tumanya. Mun saurna teh ulah dianggo alit manah, ulah dianggo emutan wae. Jalan ke oge moal burung ka kuping, moal burung ka tinggal babales ka dirina. Malih ku karamat mah saturunan pasasmita bari dirag-rag supata duka kumaha ari naon teh akhir-akhir nama tah kitu jadinya. Puas teuing lah keun sugan karasaeun ku tulang beuheungna. Pokona mah ku si Pardi jeung si Wolak Adina keur mah oge beki dieu teh asa beki nyeri asa ditincak kulu lain bobohongan tak ku si Wolak eta teh dikasabeuleun teh lamun kongang mah hayang adagoran we huluna. Tapi keun ari geus caceritaan di karamat kitu mah sugan akarasaeun. Eta nyai jeung Ki Sebul. Pamprok ieu jeung karamat ditu. Dipoya rutret ka Nyi Rukmini jeung ka Si Sebul nu keur ngelepus udud ngareneng jeung Mang Darta. Kantenan we tepang mah oge kieu mah mun nya kitu sumpingna teu katingal mulihna ge nya kitu keneh we sakiceup tos teu aya. Amuing amuing baru. Dipoya siga nu kaget. Pantaran kumaha kasebut karamat teh nyai ngurak keneh atawa geus kolot sabab ceuk nyai teu tepung kieu cenah pokna deui meni talete parantos sepuh emak salirana jangkung pakulitan koneng raksukan jubah bodas rumahna ge tos bodas sapros kapu sareng panjang dugi ka nadada mastakana dibulen sapros haji jenengana Eyang Ratu Halimun Badar saha nyai pangdenge teh ngaran Kasimun. Ari maneh soko saliwang lain Kasimun Eyang Ratu Halimun Badar. Mang Darta rada ngagebes. Kutahan katingali kieu nya karamat teh. Lain karamat nyusuk ngajirim kieu mah atuh disebut lagi nu gaib. Karamat mah do disebut karuhun mah tara ngajirim. Nya nyusuk ngajirim mah gaib ngaranna. Mang Darta ngajelaskeun. Mun kagungan pangasuh mah amuing amuing maruk nu gaib boga pangasuh. Awe lalaki pangusuna nyai. Riwayat talete tilipas tina paneuti. Ka kupingna mah sora sapros pamegat mung teu ngajirim jenenganna jin balakacaba. Baruk jin. Amuing amuing sararieun teuing nya. Bihoya muringis. Saha cenah ngaranna teh? Jin balakacaba. Heuh, ieu mah nya ngaran jin balakacaba. Asa kakarang adenge mama. Nya ngaran balakacaba sagala. Bihoya ngadak-ngadak asa suka make jeung seuri ngaheureuy sagala. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Para mitra sadaya Si Sebul harita nyarita. Geus bidah. Tongah kaluar pertanyaan bisi kuring ka bubuh yeuh. Aya picaritakeun ka Mang jeung ka Mi, samalah niatna geus ditadi we ngan tadi mah capek keneh kitu. Bugu kieu Mang oge Mi waktu ini ti dieu teh kana dituju antara kuring jeung Ci Rukmini berkah eueuh halangan harungan naon-naon. Singkatna mah kana dituju teh salamet kitu. Kalawan meunang katerangan tinu goib perkara Kang Pardi jeung Adina kitu. Samalah teu kungsi dicaritakeun ku Ci Rukmini tina perkara kajadian. Mugo ibdenya eta nu disebut Eyang Ratu Halimun Badar. Leuwih ti heula manehna teh geus nyahung kana kajadian eta wibah ka diri Ci Rukmini teh kitu. Aduh. Atuh ku ayeuna kitu teh, boh Ci Rukmini, boh kuring, ti loba pertanyaan. Ti loba nu dimaksud. Caturkeun marudun ti pasir. Sanggeus nepi ka lebak, tuluy nyarimpang heula ka warung. Sabab Ci Rukmini ngajakan ngopi kitu. Leuwih setengah jam waktu di warung keneh kurunyung dua urang lalaki. Dadeg pangadegna malah. Nya kitulah jarang ku gede. Katinggalina mah siga-siga kucing ah, Mang. Pake celana pangsi, baju kampret hideung dirangkep ku kaos belang-belang. Iket barang-barang semprak, niat cangkeng ngegaraplek penuh.
yang mana ingat harita teh ngaropi. Dan saya jero ningker ngopi teh, kuring tak saja nanti jeng ucet-ucet teh, karena ngomongkan pasal Smita kidu cina. Itu tak newak mang, kalauan saya kula warga di direk di bereskan kabeh cina kidu. Saya jawab tiki tu ngaji jeleh weh kena darajat mang. Oh, hati kuring ngeri siapa panas itu. Sama lah ciruk mini ini hampir kekerot weh, kerana teh yang ngapanting weh, kita dua orang jelma. Dan kukuring dicarek sebuah karunya kan boga warung. Malam dagangan ancur pakai tarung gitu. Gis ngopi kalawan gis dibayar mah ku ciruk mini. Terus hari ini datang ke jalan ronaan katingali. Si jalmanu dua teh tinggal di. Dukarek nyusul kuring, dukarek maluruh. Mang sebab ayah ancaman gitu. Kacangnya cerita ciruk mini dititah nyalingker kukuring. Sanggis nyalingker atuh kuring cingogo. Sisi jalan bari pura-pura milangan duit gitu. Berkitu. Si jalaman ubu anda nyalampurkan ke kuring gitu. Samalah nusya orang maka jeng nyepakan segala. Karena tetepokan kuring. Bari namprakan dan palungan. Maksud meminta duit. Belenteran ku kuring teri bere. Dari mana ujung-ujung ngayakan tindakan. Meski tu mah terbenuh dipikir dari. Duan lagi ku kuring jadi ayonan we mang. Kagok hampir ya kena sajam nalui. Tapi kedua nana tingkat deprok. Nusya orang katiluk puhu ping-ping na. Kubadaug baturna. Nusya orang dari babalong kengan utang getih. Dihancar ada anak kuring, tapi kata baru di itu. Jadinya mah kuring dia. Dijajah leh, kalau wanita habis diwejakan. Kamu ngaran Syasmita, panggina kuring ke mana enak itu. Dan kuring saya ngelak kerung-terung dia. Jangan dua nanti ngaku ke ngaran emang. Saya wanita ke kera nyaho. Ngaran itu nyaho di rupa emang, cerak itu. Oh, ngah ke nyaho ngaran itu nyaho di rupa. Di sebuah nyarita can kebat sabab kaburu abi oya nyarita. La ilaha illallah paingan baju maneh kalah lotor atuh sebul. Eta weh tas gelut eta kumaha ngasatuluyna sebul. Oi sok tuluykeun sebul caritakeun geus kitu kumaha. Mang Darta siga anu teu sabar bari beungeutna semu beureun. Sanggeus mah ampun-ampunan terus aya kuring jeung ceruk mini balali kitu. Eta si Sasmi tak beuki kolot beuki nyucur we nya. Asa aing pang jago, asa aing pang gagahna, maka aku ngababarikeun akar meresa nyawa batur. Dikira aing rek miris, rek jejerih kupati, gitu kunu gitu dodongesna. Sana jancek paribasana, bisa nerus bumi, ngapak mega, ngukir langit, kekehela aing, kudu mundur aja ngeluk itu dodongesna mah. Nah, asa nate menikah cida-cida teing, eta wawalak si Sasmita, gede sumut nakar si goblok deda. Mang Darta ujug-ujug nafsu ngadenge beja di si sebuah kitu. Waktosna kabujeng Seep para mitra. Dwi kadieu weh heula carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Urang teraskeun enjing mangga wilujeng kantun bae permios.